Damel naon Pak Haji? Biasa padamelan ieu mah nyantai lah. Gini eta siga urut naon eta teh kitu teh geuningan. Padamel ieu tilas potongan-potongan kai ieu teh. Oh, Kanggo lah dimanfaatkeun be digunakeun. kanggo naon? Ieu siga kieu jang HP. Mohon. Oh, Mohon. ameh naon? Terus pisan. Supados HP teh teu dicepeng, margi pami dicepeng sok cangkeuk, sok nyeri kana pengguna HP nu sok arang HP saya mah yang dicepeng ku panangan langsung tapi nganggo alat mohon bae supados kana panangan teh teu cangkeul, teu pegel, teu nyeri awak, kadang sok nyeri tongong, nyeri punuk gitu tah. Digunakan manfaatkan tempat-tempat yang sekiranya tidak mengganggu badan kita. Ini aya nu cenah nyeri bohong, nyeri tak-tak, cenah kejepit, urat, cenah dioperasi atau eta salah eta? Salah. Tina HP meureun nya. HP mohon. Oh, gitunya. Tina HP eta teh. Pak Haji nuju poging oge geuning. Mohon poging lah. Siduru isuk. Awi manfaatkeun ieu sisa-sisa tapas suluh. Itu diduruk. Oh, iya. Oke deh. Mohon Nuhun Pak Haji. sami-sami mangga lajengkeun. Wassalamualaikum.